urus warga oge nagara. Mohon. Masyaallah. Yuk cuy. Jadi urang toweksa toweksa. Mohon. Waras teh urang. Anu salajengna anu sim kuring dipihormat Bapak kuwu salaku sesepuh anu luhung. Tah eta mah ngurus rakyat supaya makmur. Mohon mohon. Sim kuring nya danget ieu hapunten anu kasuhun. Rupina sim kuring ngiring bingah, ngiring ngahibur ti reng-rengan seni reog nu kampung Nusa Hiang. Nya, mohon mohon. Kampung kabeh Nusa Hi. Ya. Nusa Hiang. Tapi sim kuring hapunten anu kasuhun sok bilih seueur tutur saur nya. Anu kirang sapagodos kana emutan sadayana hapunten anu kasuhun tebih tina kagedahanana da kumargi sim kuring mah masih diajar kitu nya. Mohon. Hap hap. Pidato teh meni lalas leuleus kitu teh anu kurang madang. Pidato ditungtungan ku waalaikum salam cicing hap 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 kumaha hap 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 kumaha arek-arek pidato di dinya. Arek weh sok geus pidato dalang tadi punung wingkeun bisa punung sok tuluykeun pidato cuy. Sok ya. Ieu mah pidato assalamualaikum. Sok teh. Sok. Nyon. Aduh, gayang euy. Eta batuk ieu. Aduh, arek pidato. Oh, boy. Oh, boy. Sor, ka diri si Kang. Oh, cicing sok. Eh, teh, meh, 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 meh. Rumasan ka hayang pidato sareng. Ah, ku pinggan nya. Pinggan. Pinggan ku sia arek pidato mah. Geus, ulah suas sia. Oh, kapangkar, kapangkar, kapangkar. Geus di dieu cicing uyung mah ngadeketan mi. Sia maneh mah. Cicing. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Ada. Nah, anu maot alhamdulillah kumaha? Sopanna innalillahi. Ah geus anu maot. Lagam lagi lagam. Jamaah. Oh jemaah. Ah cuy. Iya. Ari rek pidato. Assalamualaikum dan nu kitu mah lumpat teh. Innalillahi. Dah pasti ka dinya lumpat cuy cara kitu mah. Bahasa itu dah tak kusik ya. Sing waras. Si emeh. Sing waras. Juga ada pengumuman nu maot nya. Assalamualaikum. Bisa pidato teh. Pidato. Adi ajar atuh. Oh semang geus. Mohon. Ayo nama kulantaran waktosna sinden teu acan dongkap jadi ayo nama wayahna we ku sinden heula kitu dirajang mohon pan ku sinden eta sasadu pidato geus wayah jujur ya mah ku sinden nyanyi oh nyanyi pan aya rek nyanyina geus mangkeun sik Mang Eme nyanyi mitu panasareun si Ucuy sok nyanyi sing eta ku bingung ku dah naon. Sok kuat. Asih bantek kadus tuh bae deui sieu. Langsung padahal mah kitu. Mosok capian. Mangga ka sadayana kaum dangu da kulantaran abdi mah teu tiasa nyanyi. Dulu eta bantek arek nyanyi. Diserahkeun bae ka sinum. Oh kitu. Oh kitu panginten palawargi sadaya, panginten boboleh Kang Eme nya. Si emek nahan ka dia. Teuing bisa nyanyi-nyanyi aja. Nyebutna rek pidato, nyebutna rek nyanyikeun ka juru kawih nya. Sok panginten palawarga da urang teh kieu oge na di sarenganku saha? Di sarenganku sinen. Ayo, bisa memang juru kawih. Kumaha? Urang ge hayang tembang. Hayang pidato tembang. Jadi panas baruan bisa. Nempos si Ucuy pidato. Konyol hayang pidato. Assalamualaikum. Nyawa kana innalillahi. Jekna. Jadi onyon bisa pidato. Atuh kan tenan we. Bener arek pidato. Em sok kareng ulah kawasi emeknya. Oh, arek pidato sia. Alah sok ngemsian pan. Geus terkenal. Sok geura. Bi ngebletuk naon itu Kang sini lu. Bro, cing lah bro. Wah, bro, cicing geura cenah bro. Kumaha? Bro. Kumaha? Bro. Aduh, pantun dengan hiu kitu euy. Gaul atuh. Gaul. Oh. Hayang make son. Make son. Kesan. Sor. Saksinya kesan. Sok siap lah. Pidato masing-masing lah kuasi emek, ngabohong ngumpul.
sok si Ucuy itu waras ya anu maot pidato teh arek nyanyi arek pidato nyanyi aduh aing di pabeulit ki arek nyanyi arek pidato nyanyi lah kurang penting latihan di pabeulit. Bye-bye.